Ari A sahur Bapak Hajat mah dia awae manuk nadali teh sakatenan angkat sorot teh kitu. Kumata? Atau tiap sahur? Piraku ah na manuk manuk nadali manuk panggagahna ngejo sakati beak sarerea tak kitu liwat seleter beak wopatan tak kitu. Manuk nadali cenah mak? Iya Pak Kaulan tidak kawan maksan satu acana murang kali angkat karena memanukan hayang dipanghariken laguna manuk nadali. Ya, manuk nadali. Ngepak, ngepung luhur gitu wak, onong. Ayo mak, urang manuk nadali heula aja nya. Sampai jumpa.
pulpen. Mesat apung luhur jauh di awang-awang. Awang-awang memer kerajaan janda-janda nayang maring-rang. Sungguh narang kuas rejo apa matuk nagung. Belum ngerti bernat tarik nyuruh. Oh,